Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu para mancomania salam dunya tepang dangu deunya sareng aki di acara anu maneuh nyaeta dongeng Sunda di channel Tepas Sunda. Urang neraskeun hanca nu katunda dina jejer carios Gandrung Sukma Sanjaya. Ye dongeng teh rekana wadadang hati Bandung. Ayeuna teh tos dugi bagian ka 120 hiji. Kumaha lakon Sanjaya satrasna urang Bandungan bae sakedap deui sasarangan. Daramang sadayana para mitra, alhamdulillah para mancomania di mana wae na tetep sarehatnya jarak jago ringkas. Dibabarinan kesehatan lahir sinareng batin, oge dilancarkeun rezekina, dijembarkeun manahna, mugi-mugi wae dilancarkeun segala urusanana oge. Amin amin ya rabbal alamin. Kangge anu nembean mancon nembean ngadengkeun mangga ulah asa-asa di-subscribe wae di toel tombol loncengna supados saya notifikasi upami akin raskeun hanca dongeng. Hatur nuhun ka sadayana anu parantos satya manco, satya ngabandungan nya oge ngarojong kana dongeng-dongeng aki. Anu parantos subscribe, like, komen, komenan atau nabi patarusan di walerna dina live saparantos na ngadongengnya ku aki di aos atau nabi di waleran. Pamiarsa sadayana kamari teh di bagian 120 teh parantos dugi ka Sanjaya teh ngabebaskeun Ludira nya. Nyaeta salah sawios anak buahna siluman 7 nyawa kangge masihkeun seratang tangan ti Sanjaya. Nyaeta nunang tang tarung hiji lawan hiji ngalawan siluman 7 nyawa. Anu tempatna teh nyaeta dina Peuting Purnama di Pulo Tegalan Kesang. Kumaha carios salajengna mangga urang amparkeun sama kawitanana sor aya bajigur sareng rarawana mangga kaparayun sadayana perung Pulo Tegalan Kesang mangrupakeun hiji pulo cadas anu bulistir eueuh tutuwuhan atawa tatangkalan anu hirup di eta pulo. Ukur jejukutan anu masih bisa hirup teh eta ge ukur di sababaraha bagian pulo. Pulo teh dipinuhan ku gundukan batu-batu karang baradag anu laluhur sarta pasir-pasir bulistir leutik tina cadas. Pulo Tegalan Kesang leuwih leutik ti Pulo Bangke anu dikawasa ku Ki Gendeng Sakarat. Di eta pulo Sanjaya pernah manggihan nyaeta saurang awewe geulis anu mangrupakeun jelmaan ti saurang nini-nini anu katelahna teh Mawar Hideung, saurang tokoh golongan hideung ti Pulo Setan anu ngarubah ngaranna jadi Dayang Pati. Di eta pulo oge Sanjaya teh tarung sarta niwaskeun 2 urang pangawal pribadina siluman 7 nyawa. Nyaeta Jajaka Kemar Doma jeung Damu anu rek ngagempur Pulo Baliung sarta rek nandasa ka jurig laut. Peuting harita kaayaan langit bengras taya aling-aling. Bulan anu buleud pinuh purnama teh moncorong nyorotkeun sinarna di saluhureun Pulo Tegalan Kesang.
Kayan di Pulau Tegalan Kesang jadi cangma bra. Sanjaya gancang nuju ka hiji pasir cadas anu teu sabaraha luhur. Ngan bae mangrupakeun tempat anu paling luhur di antara sakabeh tempat anu aya di Pulau Tegalan Kesang. Angin laut ngahiliwir. Buk Sanjaya anu panjang teh ririaban diulinkeun ku angin. Di tempat nanangtung ngadagolawan. Sanjaya bisa ningali ke arah basisir. Di basisir teh aya hiji parahu anu tayalian parahuna sorangan. Sedangkeun kapal siluman atau parahuna siluman 7 nyawa mah acan katempo ngarapet ke arah basisir. Kusabab di Pulau Tegalan Kesang eueuh tetangkalan sarta kaayaanana cangma bra. Jalma anu nangtung di basisir teh bisa ningali jelas ka Sanjaya anu nangtung di luhur pasir cadas. Sanjaya katempo teh sabar. Pikeun dirina peuting harita mangrupakeun peuting anu nangtukeun. Pikeun diri siluman 7 nyawa oge anu nangtukeun pikeun dirina sorangan. Jawara perang dewa sadar lamun Durmala Sanca umurna teh memang jauh leuwih kolot ti dirina, malahan mah jauh leuwih kolot ti guruna sorangan. Naon anu dicaritakeun ku Ki Gendeng Sakarat memang bener. Siluman 7 nyawa geus loba pangalaman tarung pangpangna di dunia pasilatan. Sarta mibanda sagudang ilmu kelas luhur anu maratih. Tapi Sanjaya saeutik teu ngarasa gimir. Pikeun yang hareupanana. Sanjaya ukur ngarasa teu sabar nunggu kadatangan Durmala Sanca. Sanjaya neutup ke arah basisir sabab pasti tiarah dinya bakal datangna siluman 7 nyawa. Sanjaya yakin lamun siluman 7 nyawa teh bakal datang. Narima kana tang-tanganana sabab salian dikirim surat tang-tangan anu bisa ngagolakeun getihna. Oge bakal ambek sabab anak buahna mulang bari disumpungan sabelah ceulina ku Candana Wilis. Dina kaayaan kitu, ngadadak Sanjaya ngarasakeun aya angin panas anu nebak ka arah tonggongna. Gentak Sanjaya malik bari langsung ngadorongkeun dampal leungeunna ngirimkeun tenggeulan jarak jauhna. Hiuk wut bledag. Dua kakuatan tenaga jero bari teu katempo teh wujudna jeung warnana tembragan di hareupeun Sanjaya. Sanjaya mundur salengkah bari langsung masang kuda-kudana. Tapi anu narajang teh henteu katempo jirimna eueuh sasaha di hareupeun Sanjaya teh. Panon Sanjaya gular-giler nitenan kayaan tapi oleh eueuh jalma anu katempo. Keur kitu, serangan angin datang deui ayeuna mah ti arah belah kenca. Bari ngagiwar ka katuhu Sanjaya teh ngagupaikeun dampal leungeunna. Hus galombang angin tina dampal leungeun Sanjaya mapag angin panas anu datang. Wus ceger. Dua kekuatan angin tenaga jero teu meragan deui cara tadi. Tapi anu narajang teh teu katempo jirimna. Hiji tanda lamun Durmala Sanca tarung bari embung ningalikeun wujudna, pikeun ngabingungkeun Sanjaya ngarahkeun seranganana. Tempokeun wujud anjeun. Hayu urang tarung sacara satria Durmala Sanca. Sanjaya ngagero, tapi taya wujud anu ngajirim, sarta teu kadenge aya anu ngawalon. Kusabab Sanjaya teu bisa ningali wujud lawana,
Sanjaya teh meremkeun panona, masang pancaendrana anu seukeut sarta ngawatek aji sayuti angin. Sanjaya bisa ngarasakeun aya gerakan anu ngadeukeutan kana dirina sanajan saukur gerakan sireum anu keur ngarayap. Aya gerakan angin anu ipis kawas pakarang seukeut anu dihembatkeun kana beuheung aing sigana mah. Datangna ti arah kenca gerentos Sanjaya. Gancang Sanjaya dongko hiuk wut plos di saluhureunna pakarang seukeut teh liwat sanajan teu katingali wujudna mah. Musuh pasti paling jauh opat lengkah ti belah kenca. Sabab manehna narajang ngagunakeun pakarang pusaka tumbak malaikat panjangna paling 3 lengkah. Rasakeun sia wawalas aing. Sanjaya gancang malas narajang ngagunakeun sayuti angin anu geus diwatakna. Ramona sababaraha kali nyintreuk ke arah handap ngarah kana suku lawan. Sintrekan angin jarak jauh ngadius tarik sababaraha kali. Wus platak. Aduh. Keuna sia. Sanjaya gancang bentak, panon Sanjaya neuteup kana jirim anu ayeuna mah geus ngawujud. Di hareupeun Sanjaya nangtung, saurang jajaka kasep beungeutna bodas bibirna biru kongkolak panonna hideung. Manehna make kurudung jubah hideung di palebah dadana aya gambar tangkorak ejeung mahkota bodas. Leungeun katuhuna nyeklan tumbak anu tungtungna melengkung kawas arit. Suku belah kencana ditenjerak-tenjerageun sabura kali ku sabab ngarasa linu meureun mah. Tapak kasintreuk ku angin jarak jauh Sanjaya. Boga pangabisa oge anjeun teh budak ngora. Teu percuma kaula datang pikeun narima tangan anjeun. Cek siluman 7 nyawa. Sorana tiis kawas teu boga nafsu. Siap-siap Durmala Sanca. Pikeun taru ngalawan kuring sacara satria, cek jawara pedang dewa. Durmala Sanca teh kalahkah ngagak-gak seuri. Manehna langsung narajang deui ku tumbakna. Seseukeut tumbak anu melengkung kawas ari teh ngababad ke arah beuheung Sanjaya. Sanjaya gentak ngareundeuk, bari langsung malik narajang ti handap ngagunakeun tenggelan kalabang geni warisan ti guruna nyaeta Abah Raksa Jaga ti puncrut Gunung Galunggung. Tapi siluman 7 nyawa teh teu eleh gesit, manehna ngajaul ka luhur. Sawaktu Nyi Roro turun deui, suku katuhuna langsung ngababad kana sirahna Sanjaya. Sanjaya henteu nyingkahan panarajang lawan, tapi manehna mapag suku musuh ku leungeun kencana anu geus dieusi ku Aji Karangsewu. Hiuk geduk. Aduh, siluman 7 nyawa ngagoak. Awakna leungit kasaimbanganana tuluy ngagedebut labuh niban kana lemah. Siluman 7 nyawa gancang hudang. Bitisna katempo beureum. Sakitu ge kawilang kuat sabab biasana mah lawan nu keuna ku tenggelan Karangsewu teh rujad atawa tulangna bakal remuk. Hebat oge tenggelan anjeun teh budak ngora. Rasakeun pangawasa kaula. Hiat. Durmala Sanca ngadorongkeun dampal leungeun kencana gelebug angin tarik naker ngagelebug nyampeuk rek ngagulung ka Sanjaya. Sanjaya gentak ngawatek aji sayuti bayu atawa sayuti angin. Dampal leungeun katuhuna didorongkeun ka hareup, angin anu sakitu ngagelebugna teh langsung babalik malikan narajang ka arah siluman 7 nyawa bari jeung leuwih rohaka datangna teh. Siluman 7 nyawa sakuat tanaga nahan angin puyuh anu datang ngagulung kana dirina. Tapi tetep awakna launan kaangkat, jubahna kekelebetan, kalayang. Awakna siluman 7 nyawa teh ngalayang, tuluy diputerkeun ku angin di awang-awang. Saterusna mah awakna teh tibanting ka handap, ti beubeut tarik untungna bae.
Awakna teu nutug kana palebah batu karang sareukeut, tapi labu dina cadas anu datar. Lalaunan siluman 7 nyawa teh nguniang hudang. Hebat anjeun teh geuningan, mibanda ilmu sayuti angin sagala, anu geus lila punah eta ilmu teh. Tapi ulah waka bunga, kaula acan eleh. Siluman 7 nyawa langsung ngolebat, muteran badana Sanjaya dina gerakan siluman anu kacida cepetna. Tapi ka ngolebatna awakna teh henteu katempo. Tapi Sanjaya teu galider, gancang manehna ngawatek aji sayuti taneuh. Dua dampaleungeunna dikahanapkeun bari tuluy meber saterusna diangkat ka luhur sakaligus. Ngadadak ti jero taneuh teh muncul ka luhur benteng taneuh anu ngurilingan ka Sanjaya. Siluman 7 nyawa anu keur lumpat ngurilingan Sanjaya ngadadak meceleng awakna. Sabab ngadadak kateunggar ku benteng anu ngadadak muncul ti jero taneuh. Edan, ieu budak oge ngawasa aji sayuti bumi geuningan. Bener-bener hebat. Gerentes siluman 7 nyawa. Bari lalaunan nguniang hudang deui. Siluman 7 nyawa teh kunyam-kunyem ngawatek ajianana, tumbak malaikat maut dibabadkeun ka arah Sanjaya. Tina seseukeut tumbak teh ngabarasat aya sinar beureum anu dibarengan ku puluhan kembang seuneu warna biru. Sanjaya angkat dampaleungeunna ka hareup, bari ngawatek aji sayuti cahaya. Dampaleungeun Sanjaya ngempur ku cahaya warna-warni kawas katumbiri. Sinar beureum sarta puluhan kembang seuneu biru teh anu nyampeuk ngadadak babalik arahna. Ayeuna mah narajang ka arah siluman 7 nyawa bari rubah jadi ngalipet tilu. Tilu sinar beureum ngabarasat leuwih gancang dibarengan kembang seuneu anu ting buricak warnana biru nuju ka arah Durmala Sanca. Durmala Sanca ngarenja greuwas ningali serangan hebatna dibalikeun sarta dilipet gandakeun kakuatanna ku jawara pedang dewa. Siluman 7 nyawa ti beberanting pikeun nyingkahan tilu sinar anu narajang ka dirina. Sanggeusna ngagerentelkeun badana ngagajleng ka kenca saterusna mangablesat ka luhur. Di luhur salto sabura kali sacan turun deui pikeun nincak lemah kedua sukuna. Tilu sinar labas ka tukang ngahanca kana tilu gundukan batu karang anu sagerde muning. Tilu batu karang baradag harita keneh ngaleungit jadi lebu. Siluman 7 nyawa ngajega. Ieu jajah ka bener-bener mibanda ilmu langka anu geus paruna. Pantesan wani nangtang siluman 7 nyawa. Gerentes Durmala Sanca. Siluman 7 nyawa teh ngegajleng luhur naker ka arah Sanjaya bari langsung tumbakna siap pikeun diheumatkeun. Sanjaya oge ngablesat luncat mapag kalawana. Di luhur Durmala Sanca ngababadkeun tumbakna ka arah Sanjaya, tapi Sanjaya salto 2 kali ngaliwatan sirahna siluman 7 nyawa. Sanggeus aya di satukangeun lawana, Sanjaya langsung nejehkeun sukuna nu geus dieusi ku aji karang sewu kana palebah tonggong nu jadi lawana. Hiu jebrot. Oh, kalayang blug. Siluman 7 nyawa teh labuh nangkuban. Sababaraha kali siluman 7 nyawa nyobaan ngangkat awakna pikeun hudang, tapi blug deui awakna teh nangkuban teu kuateun hudang. Sigana bae tajongan Sanjaya teh natuan tonggongna siluman 7 nyawa. Sanggeus 3 kali ngangkat awakna sarta tetep teu mampu pikeun hudang. Siluman 7 nyawa ngorondang tuluy nyarandekeun awakna kana batu cadas anu aya di satukangeun dirina.
dadana katempo renghap ranjuk naik turun ngatur napas. Hayo hudang Durmala Sanca, kuring apal anjeun masih mampu pikeun tarung. Hudang tarung secara satria sabab kuring moal narajang lawan anu tatu sarta cicing bae. Cek Sanjaya bari masih taki-taki kitu nate, sabab bisi bae siluman 7 nyawa teh licik ngajak kitu pikeun neangan lenger dirina. Nya keke heula, kaula kudu mulihkeun heula tulang tonggong kaula anu rengat ye. Nah anjeun teh bener mibanda ilmu Pancasayuti anu geus lila punah ratusan tahun ka tukang? Tanya Durmala Sanca. Nah anjeun kalah nanya kitu. Nya ukur hayangnya hoe kata aji kaula ku ilmu anjeun. Nya kuring mibanda aji Pancasayuti. Teh salah geningan sangkaan kaula teh. Sora siluman 7 nyawa teh ngadak halon. Panona ngadadak peureum saterusna sirahna dengdek. Tuluy kadenge sora anu kerek lalaunan. Kunaon manehna? Manya tiwas mah. Sanjaya penasaran manehna ngalengkah ngadeuketan sarta nitenan ka siluman 7 nyawa anu masih nyarande kana batu. Bari sirahna teh ngeluk rada dengdek. Sora kerekna kadenge tambah jelas. Gendeng sakarat, kadenge sora Sanjaya nyentak pinuh ku rasa keheul. Aya naon? Walon siluman 7 nyawa sorana geus rubah teu cara tadi. Ayeuna mah sorana sora aki-aki Ki Gendeng sakarat. Gancang buka kedok anjeun Ki Gendeng. Cek Sanjaya nu geus apal lamun siluman 7 nyawa nu aya di hareupeunna teh asli nama Ki Gendeng sakarat anu nyamar jadi siluman 7 nyawa. Bari tetep sare Ki Gendeng sakarat teh ngalaan kedokna. Jelas ayeuna mah katempo beungeut Ki Gendeng sakarat di sajeroeun kedok teh. Sakitu geus ngalaan kedok sarta ngadenge sentakan Sanjaya, tapi Ki Gendeng sakarat tetep sare. Kunaon anjeun nyamar jadi siluman 7 nyawa deui ha? Kunaon anjeun di narajang ka kuring? Sentak Sanjaya bari keheul. Sanjaya teh keheulna mah sabab kaduhung geus ngalupaskeun tenggelan jeung tajongan maut ka Ki Gendeng sakarat. Aki-aki anu masih tetep sare teh ngawalon. Kuring teh hayang ngarebut tarung anjeun ngalawan siluman 7 nyawa. Lamun kuring bisa ngalumpuhkeun anjeun, kuring bisa adu hareupan jeung Durmala Sanca. Pikeun mancing anjeun daek tarung jeung kuring, kuring nyamar jadi siluman 7 nyawa. Aduh Ki, ulah maksa tarung jeung kuring Ki, anjeun teh bisa tiwas. Kenaon-naon, lamun memang geus takdirna mah. Musibah anu niban ka Pulau Bangke jeung masyarakatna teh geus nyieun kuring kawas mait hirup. Kuring baheula nyumput lumpat tina udagan siluman 7 nyawa jeung anak buahna. Lain harti harita kuring sieun pae. Tapi pikeun nyiar kasempatan Malespati sarta mulangkeun sakabeh kanyeri rahayat Pulau Bangke. Sanggeus namang tahun-tahun kaliwat, ilmu kuring geus cukup. Kuring geus siap pikeun maehan siluman 7 nyawa. Tapi kasempatan eta teh direbut ku anjeun Sanjaya. Kuring teh teu ridho. Jadi kuring kudu ngarebut kasempatan tarung ngalawan Durmala Sanca. Sanajan jalana kudu tarung heula jeung anjeun. Mani keukeuh Ki. Terus ayeuna kumaha?
Nya, geningan anjeun teh memang boga kaunggulan anu teu disangka-sangka. Sugan teh anjeun teh ukur ngandelkeun kawani hungkul, bari jeung teu asak elmu kanuraganana. Tapi geningan mah anjeun sakitu leberna ku ilmu-ilmu langka, ilmu aheng anu ratusan tahun geus punah, anu taya tandinganana. Kawas aji sayuti angin, sayuti taneuh sarta sayuti cahaya anu tadi ku anjeun diwatek. Pantes bae Gusti Ratu Kartikasari tapi kang angkat anjeun jadi panglima utama Manggala Yuda Kinasih. Dina kayan kitu ti arah kencaeun Sanjaya aya nu ngabarasat sinar beureum anu ngarah ka arah tonggong Sanjaya. Tapi Ki Gendeng Sakarat gentak ngadorongkeun peureupna, parasat aya sinar bodas anu kaluar tina peureub Ki Gendeng Sakarat. Langsung mapag kana datangna sinar beureum anu rek ngahancap pisan kana tonggong Sanjaya. Hiu bledug biar. Sinar beureum teh peurai saharita bari nimbulkeun sora anu ngabledug tarik. Sanjaya nolonyong awakna meh bae nubruk kana batu anu keur dipake nyarande ku Ki Gendeng Sakarat. Kusabab kagentakeun ku ngabledugna dua sinar. Nuhun Ki Gendeng, geus nyalametkeun kuring, cek Sanjaya. Wanehna teh geus datang di arah wetan, papag manehna Gusti Manggalayuda. Walon Ki Gendeng bari tetep sare. Nya, tapi teureui heula yeuh. Ieu ubar, cek Sanjaya bari ngusiwal kana saku bajuna, ngaluarkeun pel warna hideung dua siki. Ki Gendeng teh nyalangapkeun bahamna. Sanjaya ngahuapkeun pel ubar kana bahamna Ki Gendeng. Sanggeus kitu mah Sanjaya teh gancang olebat pikeun mapag lawana anu daratang ti arah wetan. Dina kayan kitu curelat jeleng cele dipuncrut pasir cadas teh geus nangtung saurang awewe tengah tubuh. Di samping jangkung dikabaya bodas bari jeung ngelek boboko leungeun katuhuna nyekelan nyiru di suhun di luhur sirahna. Bade ka mana ieu, bade ka mana deui kasep? Ieu si Aki deh kalah nyarane wae ieu. Geura ieu jarajan heula ber kuat tanagana irek perang mah ta ibi tah. Nyandak Papais Nagasari pokona mah tah aya kerecek belut, kerecek ieu tah teh. Kerecek naon teh pais impun tah. Pokona mah sagala ieu timbal sangu timbal tah ditimbalkeun tah. Meh kuat meh jag-jag geura jajan heula ieu. Pohara pamiarsanya Bisarwiti Kabujang Norojo atuh Gandrung Sukma Sanjaya bagian 120 hiji cag urang tenden heula dihandelem sieum gesan sampeureun urang tunda dihanjuang siang gesan alaeun. Patepang dangu deui di bagian anu ka 122. Kumaha lalakon Sanjaya satrasna anu geuningan musuhna darongkapnya. Tandaning siluman 7 nyawa jeung anak buah na sigana ari seueuran mah nu dongapna. Ayeuna mah akina bade maosan heula komenannya sakitu heula dongengna. Urang silaturahmi heula di bagian ieu nya salam-salam mancomania. Hatur nuhun kasadayana. Urang buka heula komenana. Aya Dewanti, assalamualaikum Ki. Waalaikumsalam. Mugi Ki dipaparinan kesehatan, amin ya rabbal alamin, samulihna. Ki abi bari tumaros ari dina playlist YouTube mah tos dugi ka 124 tapi nu muncul nembe 120. Hatur nuhun. Sanes tos dugi ka 124 di playlist teh, tapi jumlah
konten dina playlist Gandrung Sukma Sanjaya tos 124 jumlahna sanes bagianana nya. Kunaon jumlahna benten sareng bagianana anu tos dipedar kumargi aya sababaraha video anu diunggah ulang kumargi kirang sae pailna gitu pangintennya. Janten langkung seueur kumardi aya bagian misalnya bagian 50 genep awon pailna beberebetan atawa harita pas diapungkeun atau napi pas dipedar teh aya gangguan sinyal janten teka dangu gitu suantena di upload ulang ku Aki masih bagian eta keneh. Tapi Kang Soleh Nur Iman atur nuhun. Teras Teteh Rokayah 143 ti Cianjur Mekahna mancot teras atur nuhun sami-sami. Mugia sing sehat sateras atur sukses amin sami-sami Teteh. Kang Asep Rahmat alhamdulillah waluya dongeng Sunda mugia sadayana dina kesehatan amin. Aya Maruf amin. Teras Kang Ade Sukarna ti Pali Bandung, Kaisa Andriani oge saurna mah Bah Odon saurna ti Soreang. Orang angkat nguseup sareng Bah Ayu ka Jatiluhur. Oh sumun kin upami pribados ka Bandungnya tanapi menuju ieu mudik. Atur nuhun Bah resepnya sareng Ki Jetut Giriwil biasa ta anu bangenan. Kang Komarde assalamualaikum waalaikumsalam sampurasun rampes mugi aki damang Sumedang Ki aya Sumun atur nuhun. Ayat 7 saudara ngiringan mangga calik sor bajigurna. Kang Yana Suryana anu ti palihan ieu nya palihan mana sapatu teh Cibaduyutnya. Kang Ega Cahya Nugraha hadir saurna ti Pasir Muncang Majalengka. Sumun atur nuhun. Surya Udud oge Kang Suryanya. Kang Anjar Wibawa anu Norojo ngantosan Bisarwiti. Kang Edi Kanta oge di Kasomalang Subang atur nuhun. Amin atur nuhun pidoana. Kamil Firdaus di Kota Bandung oge atur nuhun pisan. Panjang Yuswa Mancumania tetap jaya amin. Kang Ujang Munawar aya Akang Pandawa Ponselnya. Atur nuhun Kang Sanjaya kedah guguru deui ka Bisarwiti kanggo nambie elmuna siap ngalawan Derma Sanca. Muhun eta mah hebat pokona. Bisarwiti teh atuh sakti mandraguna. Teteh Nuraini Silvina Dewi tiba di Mandalawangi nanya Teteh Enji Teteh Enji nu di Mandalawangi mah Teteh Nuraini Silvina Dewi mah ti Denpasar Bali. Kang Rohman dan Tedi Swahyudi Teteh Irmah Rahmawati Bah Agus Setiawan di Jati Handap hidup sanjaya Satya Manco cenah. Salam sehat kanggo Aki saparakanca. Waalaikumsalam hatur nuhun. Katampi pisan Bah waluya dongeng Sunda waluya. Kang Endi Rustandi Garcis teh nya hadir saurna waluya. Kang Dani Sujata oke alhamdulillah sing sehat raski eta nu utami sumuhun amin. Teh Wiwin oke hatur nuhun ki ti Subang Dewana sami-sami. Basilia Putri mugi Aki selalu sehat ki sumuhun sami-sami amin. Kang Dudi Wiguna atur nuhun Aki miwah kru teu aya keruan palih dongeng Aki mah nyalira ngadongeng ku Aki ngahanca dongeng ku Aki ngedit ku Aki medar ku Aki segala macem di nol dugi ka lengse ku Aki kumargi teu gaduh kru Aki mah tos bubar kruna teu gaji repot seueur ting ke rumahku nyalira bae lah. Mugia tiasa teras kapidangkeun nya dongengna. Amin ya rabbal alamin pidoana ka Teteh Anita Parel, Teteh Kang Andra Mod, Teteh Mama Ani, Mama Andri Karawang atur nuhun amin. Kang Gusna Giri Gapura Sampurasun saurna rampes. Kang Arjuna Ireng teh ti Bungur Sari Purwakarta Mancomania sumun mancet teras amin. Kang Asep Saipullah ti PR Cimahi, Kang Prabu Arjuna ti Banjarna, Kang Gusmantri ti Garutna, Teteh Linda Imut ti Palihan Bandung, Kang Anang Brahma ti Jatinangor teh alon-alon kalakon ki nu penting akina sehat sumuhun amin. Dongengna waluya sareng modalna aya oge alam ngadukung salam kasadayana Mancomania. Sumuhun Jatinangorna Manco abadi prung atur nuhun Kang Anang Brahma.
ti palihan Jatinangor Bandung Sumedang ya, antara Sumedang Bandung. Teh Intan Ramadhani ti Garut, teteh Tami Malihat ti palihan Ciamis, Kang Setia Budi anu ngobdut dras ti palihan Tasiknya, sareng teteh Dr. Yulina Belia, Kang Nugraha Bewok mati palihan Serang, mugia kina sehat sauna sakulawargi. Mancoki makin rame ki, hatur nuhun upami katampi makang. Kang Deswardi ti Cianjur hadir oge, hatur nuhun. Mugia kina salamina nyondong dinatang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Kang Didin Darmawan, Kang Joy Kantah ti Kuningan, Kang Dedi Haryadi ti Garut teh Nyi Iteung nu bager ti Bekasi teh, mugia lungsur langsar segala rupina Nyi Iteung, mugia rizkina oge lancarnya, terus kasabna oge teh aya halangan harungan, amin. Kang Ade Sibron ti Batu Jajar, Kang Padilah Ep oge atur nuhun hadirna. Kang Yogi si Jatut Kiriwil teh sehat selalu, amin. Kang Wawan Setiawan Dubai Emirat Arab hadir mancot ras nuhun. Aki sing sehat walafiat, amin amin ya rabbal alamin. Ka Ayah Carga ti Karawang, Rampes ayah. Kang Data Rusmana oge Kang Undaka Panyawangan ya, hatur nuhun daramang sadayana, amin ya rabbal alamin. Teh Esther Adelaide anu Satya ngabandungan, Kang Din Baharudin ti palihan Majalengkana bari sakantanan fokus nuju ninggal Persib muhunnya. Untung we teu kawon ge Persib, aduh kabayar untungna teh. Kang Ade Mulyono hatur nuhun di Cimahi. Kang Abah Dudung sauna atawa Ki Cakra Sumedang nu ngageugeuh tutugan Tampomas Beh Kulon, atur nuhun bantos hadir. Bit Bandung Cicadas hadir, Waluya Kidagar, amin amin atur nuhun ya akun Bit nya. Jek teh ti Priuk, Kang Nana ti palihan mana Kang Nana teh, atur nuhun. Kang Datang Somantri ti palihan Pelabuhan Ratu, Kang Beni Hendarman oge nya Cimahi upami telepat mah. Kang Asep Suherman ti Bekasina, atur nuhun pisan, amin amin ya rabbal alamin. Kang Taufik Abadi manco sauna hadir Kircon, sehat sadayana. Bahugan Gunawan di Cimindi oge hadir, Kang Etobri oge ti palihan Pasuruan ya, amin amin ya rabbal alamin. Kang Parademitwa ti Bandungna, atur nuhun bantos hadirna. Kang Rasudin Jet salam ka Bisarwiti sauna rek iraha nguriling ka pamarayan dagang dongkalna engke. Mohon kin urang WA heula nya bade nguriling ka ditu nuju tebih, soalna nuju di Pulau Tegalan Kesangnya. Pak Iskandar Tangerang hatur nuhun. Kang Hayadi oge ti Bogor hatur nuhun. Kang Ade Goler hatur nuhun. Cibarusa Sindang Mulia Indahnya, Padilah Muhammad, ras Kang Ali Alun Bantar Gebang, Rizky Pareasi, Kang Dang Suparman, Kang Dendi ti Cibuntu, Opang Satria tianya Sampurasun Rampes, Kang Wartono Sanukri ti Riauna, atur nuhun. Mugia aki sakulawargi sehat, murah rezekina dijauhkeun balaina, amin. Teteh Lela Sukaisi oge Rampes kiano matur nuhun pisan. Kang Dimas RRK, Waalaikumsalam wilujeng wengi. Sumuhun hatur nuhun kasadayana. Sakitu heula nu kapihatur, aki namit mungkur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios caga hanca.